وما
eta keneh adilanceuk antara bodoh sinar awam. Lamun sekurang nanya ke orang anu aya di pesisian, aki bapak embi namun sababna salira nganut agama Islam, sabab Islam teh mulia, sabab Islam teh agung. Malahan mah moal aya anu ngungkulan kana Islam. Ayeuna lamun dipindahkeun deui ka ujang santri, sami cuman lain bahasa unggul ujang santri namun sababna salira nganut Islam. Sabab ujang santri teh sami bahasa nama itu cuman lain bahasa unggul. Bahasana lamun ujang santri mah ieu al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaihi. Sami hartosna Islam teh mulia, Islam teh luhur, Islam teh agung, malihan mah moal aya anu ngungkulan ka agama Islam. Lamun se-Islam agung, lamun se-Islam mulia, pertanyaan eta dibalikeun deui ka aki. Namun sababna katupangna agung, ku sabab naon salira manut agama Islam, oge Islam teh anu agung. Naon tanda-tanda keagunganna? Buka teuing ulah pa dicekcok. Da hati ogean henteu nyako. Didinya. Mantap dina kesempatan ieu pribados diri pribadi sareng rerencanan sareng para sepuh samudayana sareng masyarakat lingkungan di dieu hayu urang buat naon atuh kaagungan Islam teh anu batur henteu bogaeun. Ti antara hiji saur tadi Islam ngagaduhan tanah suci. So bilih ti antawisna aya ahli sejarah urang lemur balong atanapi urang Banjar atanapi urang Indonesia seluruhna ahli sejarah pangmilariankeun agama mana anu ngagaduhan tanah suci. Nah, di dieu ngan Islam unggul lah cenah eta aya Bethlehem sami. Bethlehem anu urang lain anu manehna ngungkul, lain anu umat Nasrani ngungkul, tapi anu urang ogean sami. Tapi tanah suci perbedaan tah di dinya. Naon atuh kaunggulanana, naon atuh ka istimewaanana, naon atuh pikeun urang kabagjaanana Islam ngagaduhan tanah suci di dieu. Mantap agama mana anu tiasa ngahijikeun umat ngan Islam ngungkul ngan tanah suci ngungkul. Contoh arek suku mana kulit putih, kulit hitam, rambut jocol, rambut kriwil, rambut galing, arek anu pesek, arek anu mancung, arek anu jangkung, arek anu pendek, arek anu begang, arek anu kendut, cuman di dinya di Makkah anu tiasa ngahijikeun umat. Teu aya umat lain ngan Islam ngungkul anu tiasa ngahijikeun umat. Arek nu kumaha di hadapan Allah itu dina waktu ihram tetep pakaiannya itu ihram. Arek nu miskin, arek nu beunghar, arek pejabat, arek konglomerat, arek anu malarat sami dina nalika ihram pakaianna itu ngungkul. Geun atuh di Mekah mah tebih. Ieu mah di urang di masjid urang. Di Al-Inayah di dieu dina waktu datangna ayeuna usum salat tingali. Dina waktu usum salat arek nu miskin, arek nu kaya, arek nu beunghar, arek anu kumaha wae, arek konglomerat pejabat sinareng rakyat anu malarat sami dina nalika salat man menghadapna ka mana? Ka Ka'bah, ka Baitullah. Tidak ada perbedaan. Dina nalika menghadap Sang Ilahi Sang Khalik, dina nalika urang arek munajat ka Gusti,
anu maha suci dina nalika ngadegkeun salat tetep urang sadayana kedah menghadapna ka kiblat. Keun atuh bubrag ayeuna salat tinggalkeun tapi tingali dina nalika urang akhir hayat, dina nalika maut. Dina nalika maut arek nu miskin, arek nu kumaha wae ogenan dina nalika maut mah dibungkusna biji diantawisna ku boe. Terus ayeuna urang samudayana dina nalika bade diasupkeun kana liang lahat tetep kedah dihadapkeun ka mana ka kiblat. Sugan aya wah ieu mah pejabat cenah kudu ditamparakeun. Wah ieu mah pejabat yang hulu sirahna mastakanan teu kenging ka kawer tapi ka tidul teu aya. Sugan ieu mah tara salat ulah teuing diharapkeun istilahna ka kiblat henteu. Rek nu salat arek anu henteu, arek nu miskin, arek anu kaya, arek pejabat konglomerat nu kumaha wae ogenan dina nalika maut, dina nalika menghadap sang ilahi, sang khaliq urang sadayana menghadap ka kiblat. Bari dibuka poekna, pocolna dibuka, terus pipikna diantelkeun kana tanah, tah diantelkeun kana tanah. Wah sugan ieu mah cenah pejabat, ieu mah bapak dewan, ieu mah bapak RT. Kudu dibantalan cenah ari bapak RT mana pejabat teu kenging cenah diantelkeun teu aya. Arek saha wae ogenan anu maotna tetep kedah diantelkeun damisna pipikna kana tanah bari disanghareukeun ka kiblat. Teu aya. Mantap di dieu kita. Urang selaku umat Islam, selaku umat Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangga hati anjeunna masih oleh-oleh ka urang samudayana, anjeunna masih pepeling ka urang samudayana sehingga urang tiasa pakumpul di dieu majelis kanggo ngalaksanakeun salah sawios kawajiban urang sadayana nu utami nyaeta milarian ilmu. Alhamdulillah. Tah dieu kembali deui ke laptop ke permasalahan Islam ti antarana ngagaduhan tanah suci anu batur henteu bogaeun. Teu aya ngan Islam hungkul. Di dieu tiasa ngahijikeun umat Islam rek nu kumaha golonganana, rek nu ngalor wadinambi, arek anu ngalor anu henteu, arek anu kumaha wae ogenan tetep dina nalika menghadap sang ilahi mah sami di dinya. Dina nalika usul salat menghadap ka kiblat, dina nalika urang maot madep ka kiblat sami. Ternyata tah di dieu karasa kaagungan Islam teh anu batur teu bogaeun. Hiji kadua kaunggulan, kautamaan, keagungan Islam anu batur teu bogaeun teh nyaeta Islam ngagaduhan kitab suci. Caranya Ustaz kan paungkur ogenan aya kitab suci teh. Malihana umat Islam kudu yakin, kudu percaya kana kitab anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala ti antawisna aya apa? Toret, Zabur, Injil, Quran. Di dieu. Nah, emang urang samudayana selaku umat Islam kudu yakin bahwa Toret itu ti Gusti Allah, Zabur itu ti Gusti Allah, Injil itu ti Gusti Allah, Al-Qur'an ti Gusti Allah. Namun sababna namun Islam ngagaduhan kautamaan, ngagaduhan kaagungan nu kasebatkeun tadi nyaeta kitab suci.
Panna Al-Qur'an disebut anu suci. So kitab mana anu dijaga ku Allah Subhanahu wa taala? Sabaracan Al-Qur'anul Karim ayat kitab nya anu dianggap umat sateracan agama Islam. Anu tadina emang kitab eta ti Allah Subhanahu wa taala anu aslina nyaeta 70 naskah. Ayeuna anu dianggap umat ayeuna kantun 4 naskah kamana sasesana. Pantes Allah Subhanahu wa taala sabada ngalungsurkeun eta Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun deui kitab anu akhir yakni Al-Qur'anul Karim. Kanggo naon atuh tujuanna? Hudalinas. Kanggo nuduhkeun ke seluruh umat manusia. Lain ka urang ngumpul. Sugan ayeuna hudalil muttaqin. Sanes tapi seluruh umat manusia mantap bahasana ogena hudalinas. Petunjuk untuk umat manusia seluruhna karek agama naon wae ogena. Susuganan manehanana dapat hidayah, susuganan manehanana dapat petunjuk. Mantap lungsur Al-Qur'anul Karim sebagai kitab anu suci. Didinya suci. Maka Al-Qur'anul Karim bila mana memegang, kalau kita tidak mempunyai wudu, ya, jangan megang, baca boleh. Ya. Megang jangan, baca boleh kalau tidak punya wudu. Kalau kita lagi haid, kalau kita lagi nifas, kalau kita lagi junub, perbedaannya megang jangan, baca pun jangan. Jadinya kade wabil khusus ka kaum istri, upami para istri di ayah halangan, ayah haid, ayah nifas, ayah junub, didinya teu kenging maca Al-Qur'an, teu kenging nyepeng Al-Qur'an, teu kenging nyandak Al-Qur'an. Tapi jalma anu teu gaduh abdasna jangan megang, tak jangan membawa, tapi bisa membaca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Tanpa memegang kita baca boleh. Tapi lamun kerjunu, kerhe, kernifas, tekenging maca, tekenging nyepeng, tekenging nyanda. Nah ini perbedaan. Suci-sucina Al-Quran. Maka dina mashab, dina Al-Quranul Karim ayat tulisanana la yamsahu illal mutahharun. Janganlah kamu memegang kepada Al-Quran terkecuali orang-orang yang suci. Jadinya ayat mantap dina Al-Qur'anul Karim di pinggireunana kata Nabi dina jilidna sok aya nama-nama anu sae nu sok disebat Asmaul Husna. Nah, disebat Asmaul Husna. Mantap urang samudayana lamun ahli tafakkur. Allah Subhanahu wa taala parantos masihan cicire, parantos masihan tanda-tanda, parantos masihan ayat-ayat kepada makhluk Allah, kepada abdina Allah, kepada umatna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya umatna bagi seluruh umat manusia. Allah Subhanahu wa taala parantos nyimpen tanda-tanda keutamaanana. Cuman kurang kadang-kadang teu ngeuh. Nya. Mantap saur pribadi selamun orang melihat kepada tangan yang kanan ada tulisan 18. 1 Arab 8 Arab 18. Upami tangan yang kiri
89, 8 dan 1 9 dijumlahkan 99. Mantap tokoh orang-orang para ulama yang terdahulu menciptakan sesuatu pun dipikir dibolak-balik anu kaharti logika terus ayeuna istilah nama anu bermanfaat nya anu bermanfaat cacak ayeuna menciptakan rokok sok sanaos rokok itu barang yang makruh tapi dina rokok geningan aya kamanfaatanan nu disebut punten-punten sanes istilah nama iklan tapi urang nembongkeun mana sih istilah nama keutamaanana kamanfaatanana tina barang anu teu sabaraha tina barang anu makruh teh aya manfaatna henteu mantap urang mah janganlah melihat casingnya doang penampilannya bagus, HP-nya bagus, tapi tidak mempunyai pulsa. Nah, tidak ada kuota, jangan ayeuna namanya. Teu aya kuota. Wah, penampilan yang bagus tapi kuotana kosong. Baterainya lobek. Nah, dirinya. Mantap jangan melihat penampilan urang tinggali jeroanana. Sok sanaos HP jadul tapi pulsa nama ratusan ribu kuota ogenan berpuluh-puluh giga memori ogenan kuat jadul meletup kalau kita ada jadul namanya dirinya meletup kekuatan dari dirinya hari aya nama tring di toilet aya nama moal capek jari-jari moal sasanaeun kembali dari tah di ayeuna urang contoh tina barang anu makruh aya rokok 2 3 4 mana kamanfaatanna lamun sekurang tafakur kana angka 2 kana angka 3 kana angka 4 jumlahkeun we jumlahna 2 jeung 3 jumlahna 5 ditambah 4 jumlahna 9 aya henteu di tangan kanan urang sadayana hiji jeung 8 salapan 8 jeung hiji salapan keneh wae aya ternyata nya eta dina rokok terus ayeuna dina angka 2 nya eta melambangkan 2 rakaat kewajiban urang sadayana anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala don't be lazy to praying janganlah malas untuk berdoa janganlah malas untuk bersolat 5 times a day sehari 5 kali melaksanakan urang sadayana dina angka 2 nyaeta aya anu 2 rakaat nyaeta subuh maka alhamdulillah wa syukurillah di kota urang sadayana aya gempa subuh bersama nah ini biker subuh keliling kaditu kadieu itu tanda-tanda ti antawisna melambangkan kebaikan ngajak lantaran ti antawisna lamun seumah aya sebuah keterangan yang menerangkan lamun hayang ningali kautamaan Islam kata Nabi yang mengaku agama Islam tingali dina nalika salat subuhna ngalaksanakeun salat subuh atau henteu dirimu atuh keur mewujudna tuluy urang kudu budal mangkani teuingna teh tos nonton kian santai malam terus kadituna nonton TV begitu jam 4 kudu budal awak ari dikerma kadang-kadang jam 2 kudu budal da istilahna kumpul heula nyampur heula di babaturanana dirinya tah di perang dengan hawa nafsu perang dengan mata anu tadina kumaha tuluy buat dibuka-buka lamun seumah kudu da arek mamawa korek engkena korek dicuakeun kana mata kieu banyak
mantap lamun tuluh ari ayeuna mah tos teu aya korek api teh nya. Nah, korek api nu kayu tos teu aya, ari baheula mah aya kene mantap kudu nyandap. Lamun tuluh suakeun di dieu. Nah, jadinya di dieu lamun seugmah anjeun hoyong ningali kautamaanna atanapi kasampurnaanna anu mengaku agama Islam tingali dina pelaksanaan salat subuhna. Mangkakan kadang-kadang kadang-kadang rek di masjid mana wae ogena, rek di masjid jami, rek di masjid istilahna mah DKL na sami dina nalika subuh mah eta we pemain inti eta tadi berat. Maka alhamdulillah di urang samudayana aya gempar di kersu brul kali itu tujuan apa? Nomor 2 rakaat subuh. Tingali ayeuna angka 3 2 3. Nah, 3 anu aya anu wajib anu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka umat muslim nu 3 rakaat angin hiji-hijina nyaeta salat maghrib. Jadi nu opat salat isya, salat zuhur, salat asyar. Tuh 2 3 4 mantap di dinya. Anu menciptakan padahal mah ceuk kasar mah barang yang enggak seberapa lamun dikatakan mah mungkin itu barang yang makruh, tapi geuningan eusina elmuna dina eta cangkang numpul tos katingali ku urang samudaya. Mantap acung jempol wibaros. Terus dina lumureun angka 2 3 4 teh aya gambar bintang. Gambar bintang jumlahna nyaeta 9 deui. Nah, 9 deui. Mantap lamun kurang mikir ku pikiran anu jernih sami mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada apa dengan angka 9? Wali Solo. Teu aya wali 10, wali 1, wali 2, wali 3, tapi tetap wali Solo 10 9. Tadi angka anu akhir satu acan anu double 9. Angka 9 lamun dibalikeun jadi 6. Toh, ku indah-indahna ya. Mantap ku indah-indahna di dinya. Pantesan Allah Subhanahu wa taala ka urang samudayana titik tetah di dieu kaagungan umat Islam anu batur teu boga leutik antarana nyaeta Islam ngagaduhan kitab suci anu batur teu boga leutik. Nah, kumaha atuh ngajagana urang da urang teu tiasa teu hafal Al-Qur'an, teu hafal Al-Qur'an. Ari kultu bisa, Al-Fatihah bisa, piraku kultu teu bisa, piraku Al-Fatihah teu bisa. Keun wae ari tajwid-tajwidna mah salah-salah wae ogena, tapi maca kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apal tak kul da sok tahlil teh didinya piraku. Eta kul apa? Eta Al-Fatihah apa? Berarti kurang sadayana ogena entos otomatis bisa menjaga karena keaslian Al-Qur'anul Karim. Sok sanajan orang awam, tapi orang-orang mengerti, orang yakin indah Al-Qur'an teh. Lantaran perbedaan Al-Qur'an kieu nya ku suci-sucina Al-Qur'an daripada kitab yang lain. Punten-punten. Contohna kieu. Sok ayeuna ka jami anu teu ningali punten. Nya, asongan istilahna naon? Beas Cianjur.
kuliah lain pahlawan lantaran ngoplos karena karasana untuk pak geregel ini apa nun tak ngajaga Al-Quranul Karim teh untuk ese seperti kenukit mantap seperti rasa gitu apa ayeuna perbedaan anak urang lalagu bayati atanapi ngaragunan awan bacaan Al-Quranul Karim hadis saayat Al-Quran saayat pasti ada perbedaan kana ate. Tidak sempat membaca Al-Quran, tidak sempat istilah dalam tadarus, mantap kajalmi anu sok netepan otomatis sok maos Al-Quran. Lantaran Al-Quran diantawisna rukun kauli cina bacaan sholat nyata Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tiap hari urang sadaya terus baca Al-Quran, maka otomatis ku Kangjeng Nabi entos perangan umatna akan terjadi seperti ieu, penuh dengan kesibukan, aya anu dagang, aya anu gawe, aya anu kakebon, aya anu kasawah, mantaplah teu sempat baca Al-Quran tadarus ngawean, tapi lamun eta jalma ngalaksanakeun salat Al-Quran kabawa, doa kabawa, takbir kabawa, tahlil tahmid didinya sadayana ayat. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamid.
umat Islam. Baik golongan A, B, C, D sampai Z, yang penting mah akidahna sama, rokaat sholatna itu sama. Nah, kemarin ada ari babacaan mah seueur, babacaan sujud lain hiji, babacaan ruku lain hiji seueur nya. Bebas di dinya rek nu pondok, rek nu panjang, rek nu sedang, rek nu panglilana. Ngan bebeujeuh lamun urang berjamaah teu kenging nu panjang. Nya awak kusum taraweh mah panjang-panjang, suratna panjang di Masjid Al-Inayah. Kusum taraweh kalabur isuk pindah deui ka Al-Ikhlas ka ditu, pindah deui ka Al-Qur'an, moal cenah di Al-Inayah mah lillah kesel. Tapi urang geuningan bayangan ka nu perek. Tah di perbedaan. Nah, karaos kan urang sadaya ari masalah ibadah mah koyo anu terek. Nah, contoh dari masak aya nama instan, ngulek cikur, ngulek bawang, ngulek kemiri, wah dicampur aduk diulek geus we disebet-sebet guting kuruleukeun instan aya nama. Baheula mah rokok gulung bapok teh kurulukan kumenyan, kurulukan ku celengkeh, gulung diletak udur gitu. Ari aya mah simpel tinggal nyambut pelanyun anu gratis mah enak. Oke, kapal enak anu gratis ya. Jadinya dari tah di keagungan umat Islam, keagungan agama Islam anu batur nuntun teh di antarana Islam ngagaduhan kitab suci di renderan teh wakosna. Salajengna Islam ngagaduhan bahasa. Nah, agama mana anu ngagaduhan bahasa? So, agama Yahudi, agama babaturan Yahudi jeung si etana nya lamun di Inggris kitabna bahasana bahasa Inggris, lamun di Yunani bahasana bahasa Yunani, lamun di Indonesia bahasana bahasa Jawa, Indonesia lamun di Jawa bahasana bahasa Jawa, di Sunda bahasana kitabna bahasa Sunda. Tapi Al-Qur'anul Karim ngagaduhan bahasa nyaeta bahasa Arab, bahasa Al-Qur'an. Nah, jadinya bahasa Arab, bahasa persatuan. Allahu Akbar, di dalam keadaan orang Inggris tetap Allahu Akbar, orang Sunda, orang Jawa, orang Indonesia, orang Melayu tetap Allahu Akbar. Sukan orang Inggris Allah is great, Allah is great. Teu aya di balenogan eta masjid sahabat cenah teh naon teu kaharti. Nah, tapi Allahu Akbar sok sanajan urang teu mengerti kana maknana, eta teh adan. Nah, tapi lamun teu ngarti Allah man gada, Allah man gada. Naon cenah eta kokorokan wayang kita tur mah adan, padahal mah adan kan bahasa manehna kitu. Nah, mantap Islam ku indah-indah nepang agungna Islam teh di dieu. Islam ngagaduhan bahasa, Islam ngagaduhan sastra teh. Mantap saur pribahasa basawan sastra minangka satunggal sadana kangge ngaturaken raos imana sahasa akajengan. Artos ora jadi bahasa jeung sastra minangka satunggal minangka sahiji supaya naon ngaraosna hate aya indahna. Dina Al-Qur'anul Karim aya khat, dina Al-Qur'anul Karim aya lagu ogenan aya nawan aya bayati horor nawan jawab jeung sanes kantena. Dina tulisanna ogenan aya khat teh, khatna sahih, khat dewani jeung sanes kantena anu disebutkeun kaligrafi teh. Tah indahna Islam. Nah, jadinya terus Islam nu terakhir ngagaduhan Isra wal Mi'raj. Agama mana anu ngagaduhan
Di Isra sinarang di Mi'raj Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Caranya di Isra kan di Mi'raj Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Tapi Isra Mi'raj makangin junjunan urang samudayana nyaeta kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka pangkat anu akhirna ogenan berbeda daripada yang lain. SAL sallallahu alaihi wasallam. Anu sejen mah alaihi salatu wassalam. AS salah struktur AS nya. AS alaihi salatu wassalam. Tapi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah kesimpulan dina pawasan ieu Islam ngagaduhan nampang agung-agungna anu batur teu bogaeun. Hiji pikantawisna Islam ngagaduhan tanah suci Makkatul Mukarramah. Kadua Islam ngagaduhan kitab suci. Katilu Islam ngagaduhan bahasa persatuan bahasa agama. Terus Islam ngagaduhan deui nyaeta Isra sinareng Mi'raj anu batur teu bogaan. Mantap urang selaku umat Kanjeng Rasul hayu urang sadayana maos shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan paosan shalawat urang samudaya urang sadayana kenging syafaatul ummah di matarat amin ya Allah ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala rasulillah.
Pangasiu pengawasan di mana pengawasan masjid Al-Inayah nomor Palong RT 3 RW 6 aya di mudah-mudahan anu tiasa lengkap mudah-mudahan kusalira dicu panan kahoyong dan dijabah tina saneskan kahoyong ya Allah kahoyong anu aya dina jalan salira ijabah bermakna ya Allah anu kalosan besarehan ke dalam mudah-mudahan diangkat panjawabna ya Allah berkosan sehat walafiat margi abdi ngan kasalira unggul ibadah oge abdi nyuhunkeun pertulungan angin kasalira unggul ya Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in oge obat salira panjawab salira abdi nyuhunkeun obatna anu teu dalam mudah-mudahan sing ngawenga didaman salihara salihari ya Allah Allahumma rabbana sa'atil wasfi anta syafi la shifaa illa shifaa shifaan baligh Bismillah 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 Astagfirullah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa ahadu ya Allah ya Karim wabil khusus katarun-tarun urang samudaya wabil khususna anu aya di lingkungan ieu imma anu enggal keneh atapi parantos lami almarhum wabil khususna nyuhunkeun dorongan khususna ka Ibu Nifah keluarga besar Ibu mudah-mudahan almarhum ditampi iman Islam dihapunten tina saneskan perbuatan ya Allah atuh umumna masyarakat lingkungan ieu anu enggal keneh atanapi nu parantos lami mudah-mudahan kusalira dihapunten tina saneskan perbuatan ya Allah ya Allah ya Karim urang kami abdi sadayana para putra putri abdi sadayana mudah-mudahan sing dijantankeun urang kami soleh terus solihah ya Allah gampe rezekina dikasihan kasehatan ya Allah tebi dina ya Allah ya Allah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina